Wah, hirup di kampung cicing handapeun tangkal gede. Aduh, nikmat sungguh teh. Eh, ongcap. Trip. Wah, ini dua itu. Ah, ini. Bagjanya eh. Eh, jadi panas ya. Wah, Aing aing mah esok ulin jeung si Atatang tara. Si Tatang. Tatang. Tatang gunung. Ayo eta, Tatang botak bunuh, eh. Emang kurang eh cep jeung si Tatang mah lain CS CS kalau malah lagi berdua wae. Oh, baruk. Heeh. Lain eta. Eh, naon itu? Heuh eta bunuh lah teh kan rasana teh leutik nya. Emang teu leutik? Heuh nepi ayeuna ning asa gunung teh. Eh, tong kitu cep. Kitu-kitu babaturan abi. Lain penasaran gitu, asa teh leutik pisan teu eueuh bukan gitu eh. Kunaon teh? Eh, sakitu tingkah batur teh. Kitu-kitu oge cita-citana mah gede. Maksudnya? Luhur pisan cita-citana. Kayak gitu? Kan batur mah hayang jadi tentara, oh. Hah? Hayang jadi polisi. Hayang jadi dokter. Hari gitu? Mana nama sederhana, Cep. Hari gitu? Cita-citana ngan sok hayang jadi buuk. Ya, Cep nya. Cep. Cep. Balik anjing sia eh.